Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Waktu iman rahimakumullah, urang ngalajengkeun pembahasan tahsinu ibadah masih bab toharoh, kitab toharoh. Anu ayeuna urang ngabahas perkawis mengusap kedua sepatu jadi dalam wudunya buang masih ala khufaini. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, pembahasan urang sata acana perkawis wudu. Teras ayeuna aya ngusap sapatu. Aya nu wudu di sapatu teu. Teu kunaon. Nah, mohon. Jadi aya nu salat kenging di sapatu. Nya, mohon. Ngan kadewe di sapatu teu di calana, tah eta teh kenging. Jadi tetes mafhumnya teh sifat hal golibna kitu. Nah, iwatimar rahimakumullah, janten kenapa ada ujug-ujug ngusap sapatu dina wudu gitu. Nah, ini harus dipahami bahwa di dalam hukum itu ada hukum yang pokok, ada hukum yang rukhsah keringanan. Nah, dispensasi bahasa orang namanya keringanan. Keringanan itu bagi siapa? Bagi yang melakukan yang pokok. Jika ibu balanja teh aya diskon 70% misalnya. Resep teh Bu 70%? Resep. Nah, 70% balanja hargana teh misalnya 7 juta terus aya diskon nepikeun ka 70%. Berarti sebanyak dah hese 10 juta 70% berarti ngan 3 juta mayarna nya. Berarti gratis 7 juta. Kersaha kenu balanja. Ayeuna teu balanja abi mah moal cenah moal meser. Biasa nu 7 juta na ka dieukeun. Tiasa teu? Tiasa. Jadi adanya rukhsah itu bagi yang mempunyai kewajiban untuk melakukan yang pokok. Yang pokok itu di dalam bahasa usul fikih disebutkan sebagai azimah, hukum pokok atau hukum asalnya. Nanti ketika misalnya hukum asal ini tidak bisa dilaksanakan, maka berubah. Ada ketentuan yang baru yang disebut dengan rukhsah. Azimah itu, hukum pokok itu pada dasarnya adalah berlaku untuk manusia dan bisa dilakukan oleh manusia. Ayat teu kira-kira syariat agama nu teu bisa dilakukan ku manusia. Nah, ayatnya Bu, syariat agama, ajaran agama nu teu bisa dilakukan ku manusia. Atawa tongwaka mah teu bisa. Ngaberatkeun lah ke manusia ayat teu. Setelah ayatnya nah tuh aya nu teu salat. Jadi lain salah salat nanya. Salah jami'na, salah jami'na. Nah, ini hukum agama itu pada dasarnya itu sudah sesuai dan bisa dilakukan oleh manusia. Malahan mah sudah pada taraf hampang ringan dilakukan teh. Nah, ini yang disebut dengan azimah dan itu sudah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat dalam Al-Qur'an, auzubillahi minasyaitonirrajim, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani satu jiwa kecuali apa yang dia mampu. Urang mah nguping eta teh bab naon? Jawab serius. Bab naon eta teh? Allah tidak akan memberikan ujian, aja ke ujian. La yukallifullahu nafsan, Allah tidak akan mentaklifi, kita bahas nanti. Taklif itu dari kalimat beban. Allah tidak akan membebani seorang hamba kecuali dia itu mampu melaksanakannya.
Nah karena jadi ujian. Ya, nah kayak ujian. Nah, maka ketika dibaca tafsirnya itu, ini bukan berkaitan dengan ujian, tapi ini berkaitan dengan syariat agama. Bahwa syariat agama itu pada dasarnya dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala sudah bisa dilakukan oleh manusia. Lamun misalnya karena ujian, justru ujian mah kuduna sesuai kemampuan atau di atas kemampuan. Supaya apa? Nah, supaya lebih, supaya dia itu ngaronjat kualitasnya gitu. Kayak lamun sesuai kemampuan di hiji kelas teh nu ieu bisana sakieu, nu ieu bisana sakitu, bisa atau jadi beda-beda. Justru disamakan letakkan ujian itu supaya kelihatan nu ieu mah bisa karena ujian ieu teh nu ieu mah teu bisa. Jadi lamun misalna kurang sadayana berkaitan jeung masalah ujian, aya nu lolos tina ujian teu? Nu kumaha? Kumaha? Melalui kabeh ge melalui. Dikeun kapopohokeun misalnya dikantunkeun ibu rama, kantunkeun ku orang-orang terdekat, kan semua juga melalui. Nu lulus nu kumaha? Ngalampoina kumaha Budis? Nu sabar atawa syukur. Nah, teu ngajadikeun eta ujian teh jalan untuk mendapatkan dosa, tah eta nu lulus. Justru dengan adanya ujian tersebut menjadikan wasilah untuk mendapatkan pahala. Nah, keningan ketika ada seorang hamba yang meninggal dunia, cek Rasul teh innalillahi ma akhada wa ma a'ta. Allah kagungan nu dipasikeun jeung anu dicandak. Nah, eta teh nalika aya nu ngantunkeun. Matak sanasar apa yasbir, hendaklah kamu bersabar wa yahtasib, dan hendaklah mencari jalan supaya mendapatkan pahala dari ujian yang menimpamu itu. Nah, eta jadi kalau misalnya orang misalnya kenging ujian kayak menyebutkan ujian ge cantang tuh eta teh nya. Sabab geuningan teh setiap musibah itu jadi ujian keur jalma. Ya. Nah, ieu cek nyebutkeun ujian, cek saha ujian teh? Cek urang cek saha? Cok geuringna sarua karena ieu ujian, karena itu cantang tuh kan ujian. Nah, jadi urang sadayana eta teh ditinggal dari kondisi biasana. Mun kondisi orang keur stabil, keimanan, kegetok ka Allah Subhanahu wa taala nya, eta teh keunang musibah, eta teh keur diuji Allah teh. Nah, supaya ningkatkeun deui derajatna. Ku ujian ieu teh jadi leuwih sabar, leuwih tabah. Padahal urang teh kurang kumaha nya, ka Allah teh keur deukeut-deukeutna tapi jebret we menang ujian, teh Allah keur hayang ningkatkeun. Beda jeung nu keur malaweung mah. Salat hare-hare terus misalnya karena ibadah teu soson-soson jebret menang uji, menang musibah, abi keur diuji. Uji di mana? Nah, eta mah keur diperingati. Keur diperingati, Bu. Beda deui jeung lamun misalna ieu jalma teh keur jauh ti Allah, wah nepikeun ka ngalaksakeun dosa jeung sajabina, hiji waktu mah eta teh bisa jadi ujian, bisa jadi siksaan. Yang sanes peringatan deui mah siksaan we. Da ieu teh jelema teh geus nantang, geus sombong, terus kalau diberikan musibah teh siksaan. Tapi bageurna Allah sakumaha diturunkeun siksaan di dunia eta tesna la'an lahum yarjiun. Sugan weh kumenang siksaan di dunia teh musibah ieu teh bisa babalik pikir. Tak Allah Subhanahu wa taala menyantet kitu. Nah, baik dikana tadi aya dina masalah ibadah mah, dina masalah taklif mah itu Allah sudah membebankan secara sumulitnya itu bisa dilaksanakan oleh manusia. Salat Allah teh dibebankeun, nu diwajibkeun salat mah manusia. Hayang wajib teu?
Aya wajib. Kunaon tuh? Da teu bisa salat tayamum. Ya. Itu satu teu bisa. Tong wakama aya punten. Jelema tapi gelo wajib salat tuh. Kunaon? Kunaon? Da teu bisaeun gitu. Sabab salat mah keur jelema anu Islam anu nyaeta nu cager. Sabab salat itu membutuhkan kesehatan akal, adanya cager ake balik jeung sajabana. Nah itu jadi sudah pada dasarnya Allah mewajibkan suatu taklif itu bisa dilakukan oleh manusia. Tapi manusia kan kondisinya beda-beda. Nya aya nu cager, aya nu gering, aya nu malas jeung kedua mah teu. Lain kondisi eta mah berkaitan jeung tadi niat motivasi. Ieu mah manehanana teh aya nu cager, aya nu gering, aya nu keur sapar, aya nu keur mukim, aya nu keur riweuh, aya nu keur nyase nya. Aya nu kumaha deui? Nya. Aya nu beunghar jeung miskin mah teu aya ibadah mah nya. Nah, kecuali nanti untuk di luar dari wudu, kaya dan miskin juga ada berkaitan dengan yang disebut dengan rukhsah. Aya anu keur hamil, aya anu keur menyusui, aya nu kondisi-kondisi di luar normal melaksanakan suatu ibadah. Nah, terus we ku urang sadayana teh hese ieu ngalakukeunana teh. Ngalakukeunana teh hese. Siga anu salat kan wajibna teh nangtung. Lamun misalna nuju teu damang sampeanana berarti salatna tiasa teu bari nangtung. Teu tiasa kan teu damang. Teu tiasa. Tah kumaha tuh salatna sementara salat wajib nangtung? Calik. Nah, jadi aya nama salat itu boleh dilaksanakan sambil duduk bagi yang sakit kakinya. Ngarubah hukum nu pokok teu? Yen salat mah kudu berdiri, ngarubah teu? Ngarubah teu? Sekali deui. Jadi hukum salat nate kedah wajib nangtung. Keur saha we eta mah? Nu ngaran jelema nu wajib salat wajib nangtung. Terus aya jelema teu kabeh sarua kondisina teh anu cager, anu gering. Anu gering teu bisa bari nangtung, kumaha salatna? Bari diuk. Nah, berarti ayeuna salat hukumna berubah teu? Nangtungna kewajiban nangtung bari salat berubah teu? Henteu. Teu berubah. Nah, lamun hukum salatna nu berubah, nu kitu namina nasah. Menghapus suatu hukum dengan aturan yang baru. Nah, lamun hukumna berubah secara keseluruhan mah nasah atau mansuh, berubah dengan hukum aturan yang baru. Ieu mah henteu. Ngan jelema ieu mah musabab geuring teu bisa melakukan yang pokok. Kumaha atuh sementara salatna wajib tapi teu bisa bari kitu? Maka agama itu memberikan kemudahan. Tak ieu nu disebut rukhsah. Keringanan. Ai keringanan tinu kusabab naon? Keberatan. Terusnya keringanan itu kusabab aya keberatan. Tah tadi oge salat teh kudu wajib nangtung, tapi keur geuring nepikeun ka hese ngaguna teu bisa ngalakukeunana teh bari nangtung. Justru lamun bari nangtung bakal nambah kanyeri. Nah, maka diberikanlah oleh Allah Subhanahu wa taala rukhsah atau disebut kita keringanan. Nah, sebenarnya bahasanya itu dalam usul fikih itu adalah disebut tahfif, keringanan. Nanti keringanan itu banyak, ada 7 macam, dan ada yang sifatnya itu rukhsah, memberikan keringanan. Keringanan itu dalam bentuk yang lain. Contoh misalnya wajib saum, tapi kusabab berat nuju mengandung bisi kumaha onam ka indungna
kendungna jeung kajanina cenahnya janten we cenah diberikan ruso tapi diganti aya nama sanes wajib saum tapi wajib membayar fidyah. Tah itu teh berubah. Salat asalna teh wajibna anu misalna isya 4 rakaat. Terus nuju sapar, aya masako, aya kesulitan. Nah, kemudian diringankanlah menjadi 2. Oke, kumaha lamun teu karasa beratna, kenging jadi 2. Kayaknya teh bapak teh keur sapar di jalan, tapi nyase make mobil sorangan, eureun bisa di mana wae, teu gurung-gusu, salat nyantai. Kenging 2 salatna kunaon? Harawe teu. Nah, berarti ilah mendapatkan dosa itu harus dilihat karena masakohnya atau karena kondisinya. Nah, ternyata untuk yang menjadikan kosor itu atau menjama itu bukan karena masakohnya, tapi karena safarnya. Nah, dalam Al-Quran dikatakan idza darabtum fil ardi, kalau kalian itu sedang bersafar, falaisa alaikum junahun, tidak ada dosa bagi kalian antak suruh minas salat mengkosor salat. Nah, tanya jadi tata ajimah pokok. Ayeuna ajimahna anu pokokna tina wudu itu semuanya sudah pokok. Dari mulai membasuh, mencuci tangan, cuci wajah, kemudian juga mengusap kepala dan mencuci kaki. Nah, itu teh udah ajimahna atas nu pokokna. Atas nu pokokna kudu kitu. Nah, ayeuna aya teh anu hese. Anu hese teu bisa wuduna teh siga kitu. Ngumbah ieu, ngumbah sampean, ngumbah panangan, ngumbah wajah, mengusap kepala. Aya teu? Saha? Anu teu damang. Teu damang berarti kabehanana. Maka berubah rusonya itu tapiknya itu menjadi tayamum. Ibdal diganti dengan yang lain. Eta mah seperti ketika tadi wajib saum diganti jadi wajib fidyah. Aya teh nu sabagianana hese wudu teh. Aya teh kieu misalna teh nya ibu-ibu rek pameget rek istri. Ibu-ibu ibu-ibunya lamun misalna nuju wudu tah nu wajib dibasuh teh naon? Naon Bu? Ulah? Dibasuh? Diusap? Kepalanya? Kepala. Terus kepala nate ibu teh make kerudung. Kumaha dibuka heula? Nah. Eta ngusap naon? Lamun misalnya ngusap rambut, anu di piwarang ngusap kepala tapi aya rambut mah kaharti, dan rambut mah napel. Tapi lamun misalnya ngusap, ieu kerudung, sabab aya dina kepala, tah eta mah Bu teu acan tangtos, sabab eta mah teu napel terus. Kan ibu aya muka kerudungna teu dipapake wae kan? Nah, berarti asa pokokna ibu teh ketika wudu itu mengusap kepala tanpa ada kerudung. Itu asal pokoknya. Tak dengan ibu lamun punten lamun nganggo acuk panjang logika pergelangan tangan nuju wudu kumaha? Dibuka, nah teh diusap. Kenapa tadi usap? Perintahnya dicuci, basuh sana gitu. Nah, berarti itu dibuka ya. Anak kepala, kepala itu perintahnya apa? Diusap. Nah, maka ketika diberikan dosa itu kaharti
Darusonya itu adalah sama dengan mengusap, bukan dikumbah. Umpamanya ayeuna sampean itu wajib dicucinya, dikumbah, dibasuhan. Nah gitunya. Terus we nganggo sapatu. Nya, sepatu itu harus dicuci sepatunya. Nah, asa pokona kumaha? Buka sapatuna kumbah. Sampeanana, mau sampean. Ngan hiji waktu mah eta teh hararese. Komo zaman baheula mah sapatuna teu siga urang. Di urang mah aya bustong sabala. Abusa sabatu. Keblus seperti kitanya. Baheula mah Bu can kapangi aya saleting, can kapangi aya perepet nya. Tah aya karet, maka itu dengan tali. Jeung tali tetep bisa gampang dibulat belit. Mun erek wudu muka heula eta teh aridung. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala adalah yang namanya rukhsah. Boleh ketika wudu itu mengusap sepatu berdasarkan dalil. Boleh tuh. Namun tadi nganggo acuk atau nganggo jaket panjang. Terus saya buat hararese diusap, boleh tidak? Ulah? Boleh tidak? Sekadanya. Boleh. Boleh tidak? Kenapa? Perintahnya dikumbah bukan diusap. Sampean dikumbah, tapi kenging diusap. Apa Tuhan? Nya kan dia ge aya acukan. Nah, acukan. Ku sabab aya dalil keur sapatu jeung keur kerudung atawa keur sorban mah eta aya dalil boleh. Keur ieu mah teu aya di pokok ayahna udah dibuka. Nya, ayahna kala dibuka. Nah, itu jadi di kedudukan kenapa ada masih hufain dalam masalah wudu. Ternyata ada rukhsah dalam praktek wudu itu dengan tidak harus mencuci yang seharusnya dicuci, tapi pada bagian tertentu, yaitu hanya sepatu saja. Nah, apakah semua sepatu? Kan orang beda-beda. Aya pentopel, aya nonde, aya sneaker, aya bustong, aya sendal misalnya sepatunya. Aya sepatu gunung, sepatu perang, aya naon teh sepatu bot. Nah eta beda-beda. Nah sadayana henteu. Tinggal heula anu dimaksud pembahasan di sini itu adalah berkaitan dengan khuf. Khuf itu dalam bahasa Arab berasal dari kalimat khaffa, artinya itu asyatru, menutupi. Jadi sepatu mah nu disebut sepatu teh menutupi. Orang ada sepatu bolong-bolong, sepatu lain, bolong. Nah, rasanya sepatu bolong-bolong, katanya. Nah, itu sepatu sanes. Sepatu. Malah aya sepatu asalna teu bolong, tapi geus goreng jadi bolong. Sepatu lain. Kenging nu kitu diusap. Kunaon? Nah, maka iwatimar rahimakumullah, yang dimaksud dengan khuf di sini adalah asyatru. Maka diberikan definisi oleh para ulama. Kullu na'lin yughatil ka'baini, setiap alas kaki. Nah, sendal itu di dalam bahasa Arab itu disebutkannya itu dengan na'lun. Na'lun itu sendal. Dengan aya dina hadis ngeunaan sahabat Bilal bin Rabah cek Rasul teh amalan naon nu sok ku anjeun dilakukeun nepikeun ka tak rumpah anjeun nah ka kuping di surga. Nah, berarti teh na'lun. Nah, untuk memakai sendal mah ketika berwudu itu justru boleh dipakai dikumbah jeung sendalna. Teu dilepaskeun oge teu nanaon asal yakin semua yang bagian itu
terbasuhi mata kumbah basuhan jeung sendalna. Bade sendal capit, bade sendal cepot. Nah, pokoknya namanya sendal itu diperbolehkan untuk dicuci sampai basah. Ibu oge sami atau bapak nganggo ieu, nganggo cincin atau nganggo gelang, bapak nganggo jam. Itu ketika berwudu boleh tidak dilepaskan, dicuci termasuk dibasahi di dalamnya. Asal yakin sampai bisa basah semuanya. Nah itu diperbolehkan. Kan Rasulullah disimpan cenanya tak ilah nate ku sabab aya bacaan Muhammadur Rasulullah. Eta mah Rasulullah lebih ketimbang cincin lebih kepada stempel tanda dari Nabi Muhammad. Malah sebagai khotam. Nah itu boleh kalau na'lun. Tapi kalau sepatu, nah sepatu itu wa timarahimakumullah itu yugotil ka'baini. Nah, khuf itu adalah yang sampai menutup kepada dua mata kaki. Enak sepatu di bawah mata kaki. Sepatu lain. Sepatu khuf lain. Nah, gitu. Jadi khuf mah anu nutup dugikeun ka dua mata kaki. Sepatu bade boot, bade sepatu non teh tentara satpam bisa jabina itu diperbolehkan. Ibu-ibu pun juga sama kan ada yang menutup sampai kedua mata kaki, maka itu ada rukhsah untuk diusap. Eta hukumna. Jadi di luar itu tidak ada. Kumaha lamun anu bolong? Saeutik sok. Aya masa kumaha? Bolong saeutik. Ai bolong kanggo naon? Kanggo tali sepatu mah nya da eta mah tos kedahna. Ieu mah bolong misalnya teh memang gayana kitu aya bolongan. Atawa gayana mah teu bolong ngan kusabab geus butut jadi bolong. Kumaha tah? Itu. Nah, kata para ulama nih seperti Imam Syafi'iyahnya mengatakan bahwa itu harus tertutup. Namun misalnya aya nu bolong eta teh teu sah. Kan urang teh diusap teh supaya henteu beunang cai. Aya bagian anu beunang cai mah atuh nanaonna geus we buka sakalian. Itu. Tapi ini dalam Taudihul Ahkam, kalau misalnya ada yang bolong tapi bolongna teh lain calangapnya, ai sapatuna sakieu, ai bolongna satengahna, tah lain bolongnya. Nah, aya bolong-bolong sakedik, maka itu tatabu, itu mengikuti pada hukum sepatu itu sendiri, tejanten masalah, tejanten perkawis. Da, anu namina mengusap mah bukan membasahi, anu namina mengusap mah yang penting aya cai nu napal dina panangan diusapkeun. Da tujuanna ngusap mah lain ngabaseuhan, tapi ngusap mah tujuanna naon? Ngusap entas gitu. Nanti mah kausap beres. Nah, itu yang seperti aku. Maka sifat sepatu itu hendaklah menutup mata kaki dan tidak berlobang hingga kelihatan batas kaki yang mesti dicuci maupun dari kulit, dari tenunan benang atau yang lainnya. Nah, Hasan mah lebih kepada ihtiyatnya itu tidak ada yang berlubang. Terus gitu. Itu diperbolehkan untuk diusap. Ini hadisnya dari Mughirah bin Syu'bah. Qala ia berkata, kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku pernah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatawaddoa, kemudian beliau berwudu. Fa ahwaitu li anzi'a hufaihi, kemudian aku menunduk untuk membuka kedua sepatunya. Faqala, maka kemudian Nabi berkata, da'huma, biarkanlah kedua sepatu itu, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, karena aku memasukkan keduanya itu, maksudnya kedua kakinya itu, tahirataini dalam keadaan bersih. Pamasaha alaihima, kemudian Rasul mengusap kepada kedua sepatunya, Nah, ini jadi dalil satu, hubnya itu harus tertutup sampai kedua mata kaki, menutup bagian yang harus dicuci. Kemudian yang kedua, itu harus ada dalam keadaan bersih. Maka kieu
kalau misalnya sudah menghilangkan hadas, baik yang besar dengan mandi atau hadas yang kecil dengan berwudu, berarti kan sudah tercuci. Terus we ibu teh nganggo sapatu, terus we ngong adan, tah wudu deui. Nah, terus wudu deui teh pas palebah sapatu baru itu boleh diusap, karena si kaki dimasukkan ke dalam sepatu dalam keadaan bersih. Kalau misalnya dalam keadaan yang tidak bersih atau misalnya ada najis, maka itu tidak boleh diusap, harus dicuci. Karena mencucinya itu bukan berkaitan dengan menghilangkan hadas saja, tapi juga menghilangkan najis yang ada dalam kaki tersebut. Kumaha mun tos tayamum bapak teh, terus saya pakai sepatu, terus saya misalnya teh mendakan waktu sholat aya cai wudu usap tong. Usap tong sapatul. Tekeda wudu deui, kan tayamum tadi. Tes tayamum teh cai. Nah, teras teh mau adan mendakan cai misalnya tehnya hitut matak wudu deui ge. Matak wudu hitut. Terus weh manehna teh wudu sapertos biasa. Pas bagian bagian sepatu bagian kaki kan harus dicuci. Kayaknya teh diusap kan pakai sepatu. Kunaon? Nah, karena si kaki dimasukkan belum dalam keadaan bersih. Sabab tayamum mah sifatnya itu membersihkannya itu sebagai badal, bukan sebagai azimah yang tadi. Jadi tetap harus bersih dulu si kaki itu, baik melalui menghilangkan hadas akbar seperti mandi atau juga dengan wudu. Nah, baru itu boleh diusap. Saya meni asara ribetnya cenanya mending buka we nya sampe. Rek dibuka mah mangga. Mohon ngan eta ngannya kan aya ngana. Ai hukuma itu harus berlaku universal dan harus bisa mengantisipasi keadaan manusia kapan saja. Ibu misalnya tanya menuju kegiatan naonnya di lapang seueur tablik akbar. Terus we bade waktu salat ai ngantri nu wudu teh di jamban lila. Nah, masih aya ieu, aya cai botol. Wudu we ku cai botol. Tuh suci ieu. Tah, pas sampean usap, tos beres. Salatna nganggo sepatu teu? Nganggo teu? Atuh nanaonan makan diusap. Aya tadi anggo mah. Justru matlak ayana diusap teh si salatna bade nganggo sapatu. Pulang? Di mana we? Di masjid ge kengeng, paling dicarekan ku deh kae. Nya kan urang mah kapung ngemut nya, udah ngemut teh universal jeung ngemut baheula masjid Rasulullah teh kan teu aya ieu. Aya karpet, candi teh buktina kan aya orang Arab gunung anu ngompol di juru masjid. Sopan teu? Sopan teu eta ngompol di juru masjid? Henteu, Bu sopan eta teh. Dalam mun teu sopan mah dina mimbar. Nya eta teh sopanna ngan ukur sakitu da orang lembur teu apaleun, tapi sopan. Dalam mun teu sopan mah na mimbar katanya. Nah, itu kondisi-kondisi tersebut itu sudah bisa tercover oleh hukum yang sifatnya universal. Jadi ibu misalnya teh nuju camping, nganggo sepatu, tak gitu we. Wuduna teh muka dua, kapungkur kan cai teh terbatas, teh siga ayeuna komo di urang di Indonesia. Kapungkur mah cai teh sakitu sakedikna, termasuk ketika dina kapal.
perahu, pesawatnya itu bisa wudu. Tapi lah misalnya kabehanana wudu dengan kondisi semuanya itu harus sempurna, maka itu akan kekurangan air. Nah, maka salah satunya syariat itu tidak memberatkan. Atau di kapal laut, lo bacai di laut, ngan yuk kapalnya gede, hese nyokot. Maka itu diperbolehkan untuk mengusap. Nah, watimar rahmakumullah, jadi itu syaratnya juga harus dalam keadaan bersih setelah berwudu atau setelah mandi, kemudian memakai sepatu. Kumaha sapatuna bersih teu? Bersih. Lamun sapatuna aya najisan kenging teu? Teu kenging. Ku sabab naon? Lamun salat make sapatu aya najisan mah kan teu sah eta teh. Teu sah. Jadi teu sahna teh naon? Ku sabab aya najisannya itu dia berdosa. Berdosana kunaon? Sabab salatna sah gitu. Dosana teh buguh salatna teh sah. Da lamun salatna teh sama mau dosa mamawa najis dina sapatu. Ya, nah wa timar rahimakumullah. Kita bahas nih berdasarkan hadisnya. Ini satu syaratnya tadi sudah sebutkan. Ketika wudu diwajibkan mencuci kaki. Namun bagi orang yang memakai alas kaki dirusakkan tidak mencuci kaki, yakni dengan cara mengusap bagian atas. Ini hadisnya dari Abi Bakrah radhiyallahu an. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu rahassa, beliau itu memberikan kemudahan, keringanan lil musafiri bagi yang safar. Nah, ini sudah mulai spesifiknya. Salah sata ayamin 3 hari, walaya liyahuna, dan juga 3 malam. Berarti jelas cuma 3 hari 3 malam. Sabab 3 hari cantang tuh 3 malam ge, cantang tuh 3 hari. Emang jelas 3 hari 3 malam. Nah, kemudian walil mukimi, dan juga bagi orang yang mukim, artinya tidak melakukan safar, yauman, itu 1 hari, walailatan, dan 1 malam. Idza tatahharo, apabila dalam keadaan telah bersuci, pala bisa hufaihi, kemudian memakai kedua hufnya, anjam saha alaihima, maka boleh diberikan rukhsah untuk mengusap sepatunya ketika wudu lagi. Nah, nih, jadi ada batas sekarang mah. Rukhsah itu ada batas. Karena pada dasarnya rukhsah itu kan tidak berlaku selamanya, selama masih ada ilatnya. Aitos teu aya ilat mah kembali lagi ke yang pokok. Jadi pokoknya dicuci weh. Ketika sudah hilang ilatnya atau misalnya batas dari maksimal bolehnya, maka kembali lagi ke yang pokok. Nah, ini untuk yang safar. Safar itu adalah 3 hari 3 malam. Nah, kayak ya safar teh Bu, lamun ku jarak jeung ku waktu teh. Aya nu ku jarak, aya nu ku waktu. Disebut safar teh sabaraha jauh jarakna. Terus nu kadua disebut safar teh sabaraha lami lamun ku waktu. Kumaha Bu? Ibu ti dieu misalnya ka Cicadas, safar teu? Safar naon? Jalan-jalannya. Terus ibu ka misalna ka Garut teh 3 jam. Tapi naik kapal ke Malaysia seberapa? 1 jam. Nu safar nu mana? Ke Malaysia ke Garut? Ke Garut. Duana Ustaz. Jadi naon atuh nu batas safar teh? Nah, ikhwati marhamukumullah. Asal pokok safar itu adalah keluar dari rumah mempunyai tujuan. Tadi sebut teh safar.
berapa lama? Nah, ini yang menjadi polemik di antara para ulama. Batasannya berapa lama? Karena memang ada yang mengatakan sekian, mengatakan sekian dan sebagainya. Sampai ada yang mengatakan adalah seperti 16 parsah. Itu kalau dikonversi itu adalah 85 km. Jadi dia ke mananya? 85 kilo? Tasiknya. Karawang. Kebanyaran mati cakat. Banyarsari berarti. Nah, itu 85 km parsah. Itu berdasarkan hadis bahwa Rasul menjamak sholatnya, mengqasar sholatnya itu adalah sejauh 16 parsah. Nah, kemudian juga berdasarkan jarak hilangnya ada lagi ternyata yang berdasarkan jarak itu lebih dekat. Rasul itu adalah ketika menjamak mengqasar sholat itu salah satu amyal, 3 mil. 3 mil itu kalau dikonversi itu sekitar 4,68 kilometer. Tidak ke mananya? Alun-alunnya. Jadi dalil nu rek alun-alun kudu sab rek jamak qasar. 4,8. Tapi kata Ustaz Amin Muhtar itu ihtiyatnya itu jangan 4,8 karena itu konversi berdasarkan konversi hitungan jamak. Keur ihtiyat mah 6 kilo weh. Jadi ketika perjalanan itu 6 km bahwa itu sudah termasuk pada Rasul tetap menentukan, tapi ditemukan hadis minimal jarak yang ditempuh ketika melakukan safar adalah 6 km. 3 mil tadinya 3 km. Tak ditinggal we, bade angkat teh dicek heula ku Google Map sabaraha kilo 5,999 jalan ke ditu ada muter jauh. Nah, jadi itu jarak sederhananya adalah seperti itu. Jaraknya adalah 6 km. Mangga wajar. Ustaz sunada ieu mah tos biasa, mangga teu diniatan oge. Dan niat mah saparna mengambil ruso jeung enteuna itu hak urang. Jadi ketika sudah 3 mil sudah disebut dengan sapar. Ya. Tah, itu sudah ihtiyat bahwa kita itu sudah ada hak untuk mengambil sapar. Tapi bade dikosor atanapi bade tam eta mah hak urang. Mangga. Mau diambil itu lebih baik karena Allah Subhanahu wa taala menyukai apabila rukhsahnya itu diambil. Kalaupun tam juga tidak jadi masalah. Mangga itu boleh. Berarti berlaku kebalikannya. Mun bapak ka Pangandaran salat teh teu dijamak qasar, kengeng. Ngan ecek anu di qasar teh sebenarnya urang mos beres rek ngojay. Oh, urang ngerasa afdol tah teu aya. Tidak ada dalil yang mengatakan lebih afdol dengan tam ketika safar. Justru yang afdol itu adalah rukhsah, mengambil rukhsahnya. Karena hitungannya bukan berdasarkan jumlah rakaat, tapi mengambil rukhsah yang diberikan oleh Allah. Nah, ayeuna lamun anu teu di sapatu sareng anu di sapatu. Ya. Kan anu teu di sapatu mah itu geus kudunya wajib dicuci. Ayeuna nu di sapatu afdolna dicuci kakinya atau diusap sepatunya. Dicuci naonna? Kakinya. Kenapa? Ya, kadang-kadang kalau di sepatu itu kan kayak keringat, bau hasil. Pak Haji diluruskeun lah. Jadi si hukuman tadi kedai universal tong disamikeun. Da aya nu sapatuna bersih atau keringatan sejabina. Berarti kalau misalnya mengambil disebut afdol itu yang mana? Tadi kan hukum. Karena tadi. Nah, kalau misalnya ketika safar itu boleh tam, boleh juga qasar, tapi yang afdol itu yang mana? Yang mengambil rukhsah. Nah, ini pun juga sama. Bagi yang memakai sepatu ketika dia mau berwudu lagi, yang afdolnya itu adalah
ngusap, bukan karena berkaitan jeung bersih atau ieu dartos pasti eta mah bersih mah kudu dikumbah, tapi berkaitan dengan keabdolan mengambil rusohnya eta nu benterkeunana teh. Nah, abi mah darek dikumbah, mangga teu naon. Nah, teu naon katanya. Nah, iwatibar rahimakumullah itu 3 hari dan 3 malam. Dari mulai kapan? 3 hari, oh nanti di bawahnya. 3 hari 3 malam itu dari permulaan dia mengusap sepatunya sampai waktu hari keempatnya. Dinten ayeuna misalnya teh hari Minggu. Dia berwudu biasa, kemudian pergi memakai sepatu. Selama perjalanan itu sholat, dia berwudunya itu dengan memakai sepatu, maka diusaplah. Sampai hari apa berarti? Hari kahiji Senin, kadua Selasa, katilu Rebo, kaopat hari Kamisna jam sakieu beres. Teu kengeng deui diusap, aya mah kudu dibuka. Mun can weekend nya di saparna ayeuna mah kudu dibuka, kudu dicuci sebagaimana biasanya. Nah, untuk yang mukim satu hari 1 malam sama. Lamun dinten ayeuna mulai di sapatu atas berwudu iraha saepna enjing jam sakieu deui tos teu kenging deui diusap. Nah, iwatibar rahimakumullah. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga nih, pembatal masa berlaku masuk hufen itu apa? Nah, apabila seseorang berjanabat dalam batas masa masuk hufen, maka hendaklah ia mandi dan mencuci kaki. Nah, dalam misalnya nuju sapar, kemudian juga sudah memakai sepatu, peteh ternyata janabat. Nah, maka dia kan wajib untuk mencuci kakinya, mandi, tidak berlaku lagi, boleh mengusap. Ayeuna mah kudu dibuka, kudu mandi. Sebab si sampeanana kudu kabaseuhan, kudu dicuci ketika mandi. Wudu tayamum rek di sapatu rek henteu. Tayamum. Nah, katanya dibentenkeun antara rusuh dengan hukum yang baru. Ya mah aya cai justru masalahna teh janabat. Nah, dia masih dalam waktu boleh mengusap. Batal ketika dia janabat karena harus mandi. Ini dalilnya dari Sofwan bin Asar radhiyallahu anhu qol kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna safran, memerintahkan kami kalau kami sedang safar anna nanzi'a khifafana, supaya kami tidak membuka sepatu kami itu salah satu ayamin walailiyahunna, dan juga 3 malam illa min janabatin, kecuali kalau janabah. Walakin min goitin wa baulin wa naumin. Tapi kalau misalnya pentennya dipakai sepatu itu teh bari kehampangan, dianggo bari keabotan, bari BAB bari miceun. Kemudian juga dianggo bari tidur. Sepatu teh teu dibuka-buka, itu boleh ketika wudu diusap. Terus dar bisi aya najis, selama yakin aya najis bersih najisna kitu. Dina sapatuna dikumbah sapatuna atau dibasah sapatuna untuk menghilangkan najisnya. Ieu teh cincirining apikna Rasulullah jeung para sahabat puntennya kahampangan jeung miceun wae oge bisa nepikeun ka teu beunang kanu sapatu. Ngan lamun dikersakeun beunang kana sapatu tinggal dikumbah najisna beres. Ogikeun ka tidur memakai sepatu. Nya bisi we ibu sapatu anyar alih dibuka dicanda kang kulem. Nah, kemudian watimar rahimakumullah, keempat nih, bagian dan kaifiat masuk hufennya. Bagian sepatu itu kan ada atas, ada pinggir, ada bawah, ada dalam. Yang diusap ketika berwudu itu yang mana? Nah, aya nu kotor, nu luhur, nu handap. Nah, henteu nu handap atuh di sama. Nah, kalau kotornya najis itu mah sudah pasti harus dikumbah.
Kan ieu mah kotor seperti debu atau lumpur seperti itu kan lumpur mante teu najis urang oge kan tayamum teh ku debu ku taneuh atuh. Nah, itu kalau misalnya ngudag kotor, kotoran mana? Handap luhur. Handap. Lamun ceuk akal nu kudu dibersihan nu mana? Nah, tapi nu dipiwarang diusap teh justru anu luhur. Nah, itu jadi saur Rasulullah Rasul Ali nya laukana di nubiroi kalaulah misalnya agama itu menggunakan akal lakana asfala hufi aula min a'lahu pasti anu handap itu lebih layak untuk dicuci atau dikumbahin diusap daripada atasnya. Nah, iya jadi make agama mah nganggo dalil sanes make akal. Ciga wudu anu hitut naon? Imbit atau bujur teh. Si pahili jeung bujur hayam. Imbit. Nah, imbit. Nu dikumbah? Wajah. Kunaon? Pertempuran. Oh, cenah nu erana wajah. Nya bae, nah, tapi lain jadi patokannya. Da aya hiji waktu mah aya nu brat-brat eueuh ka era. Ke eranya, oke era. Tah eta mah parentah napa emang kitu. Kan lamun maksakeun hayang kaharti, sok we atuh bayangkeun. Anjeun lamun tiap hitut kudu wudu, kudu ngumbah bujur, bayangkeun. Amlong sigana lancingan teh nya tiap kali wudu ngumbah imbit, amlong eta teh eta ku sakitu ge geus kaharti. Tapi justru Allah mah ngaringankeun. Kedah dikumbahnya. Nah, wa timar rahimakumullah jeung da pampangna mah nu imbit mah lain najisnya sanajan bau oge tapi nu dipayun mah sanajan teu bau ge najis najan cai. Nah, wa timar rahimakumullah ini bagian atas karena memang perintahnya Rasul seperti itu. Nah, dari Mughirah bin Subah tadinya sebutkan ayat di atas hadis di atas diulang. Nah, kemudian beliau mengusap bagian atasnya, atas beres. Nah, menurut riwayat yang lain yang mutawatir bahwa cara mengusap sepatu ini cukup dengan menjalankan tangan kanan yang basah atas sepatu yang kanan, demikian juga yang kiri atas sepatu yang kiri, dan para ulama sepakat cukup mengusapnya hanya dengan satu kali. Jadi kayaknya ayeuna namina mengusap mah si panangan dibasuhan cur tanpa harus ada air tak dipikeun ciga nalika urang bade ngusap ieu. Tah ketika sudah ada air dugikeun kapuntennya para ulama kapikna eta si caina teh nepikeun katos netes di 5 jari urang kakara diusapkeun nepi ka kitu ku apik-apikna nya. Penting mah asa baseuh usapkeun we. Tah kitu. Nu kanan ku pandangan kanan, nu kiri ku pandangan anu kiri, langsung gitu, tangan kiri. Itu teh cukup hanya mengusap, dah lain ngumbah, ya, gitu. Satu kali saja, karena tayamum juga satu kali. Wudu oge da sabarna wajib nama. Kunaon make aya sunat 2-3 kali? Kunaon? Nya dalil hikmahna bisi aya nu kaliwat teu kakumbah. Ai ngusap mah da eta mah tos pasti ngusap mah teu kakumbah, teu baseuh kabeh, aya nu garing, aya nu kausap, aya nu teu nya. Nah, maka dia itu cukup satu kali dan bukan untuk membasahi. Nah, kedah dipisahkeun nanti eta. Dia cukup satu kali sekali. Mentilu kalimah. Anyar eta berarti. Nah, kemudian watimar rahimakumullah, ini yang terakhir. Bagaimana dengan bagian pakaian teh kan lain baju hungkulnya. Da ieu ge pakaian disebut pakai, dipake gitu. Supaya sajabina masuk kaos kaki. Bagaimana dengan bagian-bagian seperti itu? Apakah berlaku hukumnya? Nah, ini berdasarkan dalil dari Sauban radhiyallahu anhu qol ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus pada perang Sariyah
perang yang tidak diikuti oleh Nabi, fa amarohum an yamsahu alal asoib, maka diperintahkanlah mereka itu untuk mengusap kepada sorban-sorbannya, yakni al-amaim, yaitu amaim, imamahnya, watasahin, dan sepatu, yakni al-khifaf, sepatu itu. Jadi ini juga jadi dalil bahwa sorban itu boleh diusap ketika berwudu. Mengalkop ya, kengeng? Kengeng alkop ya? Sami wae. Mengakai helm? Kenapa gitu? Nah gitu. Nah helm tara yang sholat kengeng teh sholat nganggo helm. Bener, aya anu basa perang kan aya helm teh tong kabayangna helm keur motor. Kan eta ya sami. Masih ngamakota ge helm eta teh nya. Yang teh gitu. Nah, matimak makumullah. Jadi harus dilihat gini, asoib itu adalah sorban yang biasa dipakai. Saking kubiasana dipakai napel, sakapeung mah osok kararese mukana, tak we diberikan rukhsah kitu. Ustaz abi mah datara di sorban, hiji waktu di sorban, kayaknya diusap, cenah buka we atuh eta mah. Siga ibu-ibu kan kusabab biasa make kerudung, maka ketika wudu itu tak eta teh masakona teh di dinya nepikeun ka rukhsah aya teh kusabab biasa dipakai untuk memudahkan. Aya nu tara-tara teuing atuh buka we, memaksa hayang nyobaan. Nah, walaupun demikian pada dasarnya itu diperbolehkan, usap. Kaos kaki kenging teu diusap. Kaki? Kelan? Sepatu cenah. Tah, kumaha? Sanesuk, tapi kaos kaki. Ngambedana jeung menutupi kakina. Betulnya ayeuna mah aya sepatu nu siga kaos kaki. Ku ipis-ipisna nepikeun ka katawis. Ngeureus sepatu teh lain kaos kaki. Nah, kata para ulama, walaupun itu bukan sepatu, tapi selama itu menutupi kaki, maka itu ada rukhsah yang berlaku sama. Boleh diusap. Usap. Nanti orangnya da teu ka jalan mah tara memakai kaos kaki hungkulnya. Aya gitu. Teu ka jalanna maksudnya. Nah, jadi itu pun jamaah dikiaskan. Kalau selama itu menutup kepada bagian yang yang diwajibkan untuk dicuci ketika wudu, maka juga sama berlaku ada rukhsah yang diperbolehkan. Ibu-ibu sami misalnya di Masjidil Haramnya juga seueur terus tebih terus misalnya bobosnya Bu. Nah, terus ibu gitu wudu nanti cek apa sih tadi? Ku cai aqua begitu gitu pas sampean ngawas kaki atas usap. Beres. Biasa gitu. Lah? Aya kan ngusap mah lain ngumbah. Ngusap mah asal aya cai karena kaos kaki terus beres gitu. Ya. Gitunya alhamdulillah terus mangga bilih aya anu kekeremerkeun. Aya ditaroskeun keneh mangga. Bab ngusap kana sepatu. Mohon buka we wudu biasa. Mohon dibuka we wudu biasa nya. Mohon. Leres. Da ieu mah nyaritakeun anu diusap teh lamun salatna nganggo sepatu. Jika ibu-ibu ngusap kerudung, ngusap kaos kaki, dianggot teu salat?
nah gitu aya dibuka mah kedah diusap terus sapertos biasa gitu pamit aya deui insyaallah ke orang lanjutkeun dina bab nu salajengna nya masih dalam tab taharah. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.